Kucuran ecai kucuran, kucuran mang cai mang empang wong kene. Aturan api aturan, aturan mang wilujeng tepang. Ali seni cahaya suci, ali seni cahaya suci wong kene. Oh, pimpinane Bapak Marno asli seni sing ulu banting. Nyuwun agung pangapunten pilih wonten makalebatan aja lali kali kulani aja lali maselawasi si barulah. Makare tanpa dong donan, makare mang tanpa dong donan. Ganti ulan beli ganti tahun, hari sabar alon-alon. Ritina nimpa sekar busana maneka warna. Pasekan busana maneka warna, busana maneka warna, maneka warna. Serba kuspitan budian impakan sarwa rukma, ya sarwa rukma, ya sarwa rukma. Ledre, ajaib perahu-perahuan hutai dasa muka, ngajak katakan lengging kang selamat yang marga sopada, marga arta sepun ala spring gading bani, undra gandika, pedalang sang pemadik marat, ah, tepat, pinga-pinga marat wadah sumpa dari kalian detaya padana. Dinten-dinten ayuna eka kaula tetiasa ngelebetan gencetan gunung sondara-sondari. Ayuna eka kaula erek babal pikir tempat-tempat nasuhan nanging urang diterang kumaya carana. Lamon kia carana wayah nak ya kaula erek minta bantuan karena paman pati gerandong. Paman pati gerandong mangga sakadieu sakada paman pati. Allah, edan sika nama Gusti Prabu kun ayah pria kisaran dari kaula. Lamon kita mangga antosan Gusti Prabu. Abdi banget tuh bedak lo mampah menuju adikan sabun serblet drogan. Rasun Gusti Prabu, ah, rampes paman pati. Allah, ayah pria genawan ya Gusti Prabu geningan undang-undang dari kaula. Ah, tobat. Paman pati grando, dengekan ya kaula erek ayah pria genjeng diri manehna. Semoga abdi sampun siap tenang dalam pemikiran. Besing Gusti ayah pria ge dakula pawang emas siap-siap bae Gusti Prabu. Astok bat subur empat jakumaya. Dengekeun paman pati grandong, ya kaula erek laksanakeun tobat-tobat nasuha nanging urang teu tilang kumaha ieu carana. Allah,
Eta magampang Gusti Prabu. Ayana Gusti Prabu bisa tu bisa. Aya dua perkara nu Gusti Prabu kudu bisa dilaksanakan. Sahiji Gusti Prabu kudu asup dina salebeta imana Bapa Hajat. Nah, didinya dengke Gusti Prabu nyandak saejina angel hulu anu aya salebeta imana Bapa Hajat. Nu kaduana eta Gusti Prabu ge kudu bisa ngagendong eta budak sunatna. Ah, tobat. Jadi kitu kaayanana Paman Pati. Dibenoda mah. Lamun kitu mangga diiringan ka lere kasep dina salebeta imana Bapa Hajat disambut sareng bledrung. Paman Pati, iya angel hulu kudu dikumahakeun. Allah, eta angel hulu na kudu dipeceun Gusti Prabu tina saluhurna imana Bapa Hajat. Jadi kitu kaayanana. Heeh, Gusti Prabu. Atuh lamun kitu mangga diitungan sampai telu kali. Sumangga atuh Gusti Prabu, mangga diitungan. Hiji. Dua. Katilu nadi abarkan. Ah, ayo naeta Gusti Prabu Gus bisa ngalikan angel hulu. Ayo saya jadi Gusti Prabu kudu dilaksanakan kenyataan ngagedong budak sunat. Sumangga eta budak sunatna suruh naik ke tonggona rahwana sareng diringan lagu naon bae ayana sok. Sok eta budak sunata suruh naek. Heeh. Ge diringan sareng lagu-lagu Cirebonna naon bae kajung ajga sok naek. Thank you.
Dina Gusti Prabu Gus bisa ngelaksanakan dua perkara. Saiji Gusti Prabu Gus bisa ngepicenkan eta angel hulu tina saluhurna imana bapak hajat. Nuka dua Gusti Prabu Gus bisa ngelaksanakan ngagedong eta budak sunat. Ayuna orang minta berkah selamat karena kawasa. Nah orang manusia biasa tu daya dan upaya. Mudah-mudahan ia sepuluargi bapak hajat, ibu hajat kedah diparingi waras. Kacung ajka aldrik moga-moga diparingan waras lan sadaya daya diparingi waras. Mangga selajengna ia ayah sawijina sinatria anu gagah petengtang anu make busana segala bodas. Nyaeta tu ayah deka dugianana putra anoman perbana sida anu gadeh kekuasaan gunung eskeda. Sakitu kaya nana, kudiga nana, iya putri anoman disambut sang bledrogan. Ternyata Andika ayana di dieu di teangan ku kaulah di gunung di laut di angkasa tu aya ternyata Andika ayana di dieu keur kacodong sia jeur kurnaon yeuh Rahwana. Ai tuan Anoman anoman aya sia teh kumaha kapan ari urang teh ayeuna geus ngelaksanakeun tobat-tobat nasuha. Allah tau percaya senajana Andika ayana geus ngelaksanakeun tobat-tobat nasuha urang teu percaya ieu sakali Rahwana tetep Rahwana Rahwana degekeun ayana nyane daek tu daek kudu mirejeung diri kaula sebab Andika bakal disidang dina kacalabeta keraton Sidarewa para dewa-dewa segala nang geus ngatosan dina salabeta keraton Sidarewa. Bejakeun bejakeun jeung putra Anoman urang teh nu aranna Rahwana moldek indit jeung manehna moldek undur setebak beas jeung manehna bejakeun kana para dewa. Allah eta kurang ajar Rahwana lamun kitu berarti Andika bakal milih perang jeung diri kaula. Perang urang bakal wani ngadepan ku manehna. Allah lamun kitu ditangkap puyuh buaya bangap. Rahwana ia jadi kau, aku nak ajar jemput Anoman. Wustuban, aku kena kena. Mula lompat siap. Menghindar, ayo, ayo, coba, wah, coba. Dinasti kersayang Widi, mapak bayak sing ora kena. Mangga ayeuna ieu urang anu ngobatan acara bade datepkeun sari-sari lawang sigota. Pendengaran sekalian, berada sudah dalam perjumpaan kita yang berbahagia dan akhirnya kami dari segenap keluarga besar Sedih Bulan Cahaya Suci mengucapkan banyak terima kasih atas segala kebersamaan
juga mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila masih banyak kekurangan dan kesalahan. Insyaallah dan waktu dan tempat kita berjumpa kembali bersama Cahaya Suci.